Salawat ka junjunan, iya teh ka unggulan. Lu jadi masalah mah suul adabna. Awas, lain masalah ieu teh ah da makruh ieu, da moal disiksa. Hareupeun saha sia eta kudud? Di lingkungan saha sia eta kudud? Geus. Kade. Isi model jalma-jalma anu darah dagingna geus ngandung perah. Aya perahan. Saanu aya perahan teh para wali Allah, para ulama-ulama Allah, eta mah masmum, aya perahan. Lamun wani cubak-cabak ceuk apatea mah saeutikna we saeutikna. Teh, tudal todel ka para wali ka para ulama mah siga nyabak hileut bajra. Kitu. Ari hileut bajra na ngahaja nyeureut. Gitu hare-hare malah ayah ngajak wali atau ulama ngadoakeun cilaka sabar we wali mah kanu goreng ka ayeunanana kanu mitnah ka ayeunanana gitu kanu ah gitu dek perbuat dolim sabar we wali mah gitu kade teh nu nyabak eta bisi jol bleng bareuh da kitu watakna hideung bajra mah tuh. Oke, ulama itu siga ruhak. Lamun dicabak, lututung teh anu anu nyabak. Beki lila nyabak nate. Wah, beki butuh. Nah, ya kudu hati-hati. Batak loba jelema anu ceuk basa kolotna kawalat kuali ku para ulama lain tina sisi ceuk hukum haram makruh halal lain masalah eta tapi masalah suul adabna numawi sadaya para ulama Allah pada ngadawuhkeun sepakat sadayana bahwa al akhlaku ari akhlak teh eta muqaddamatun alal ilmi kudu diheulahkeun tibatan ilmu. Akhlak jeung adab kudu diheulakeun tibatan ilmu. Apa nu kujunjungna dideukeun? Naon cenah? Yang junjungan teh geuningan anu ahsanul khuluq teh. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluq. Ari jalma-jalma nu iman nu pangsampurna sampurnana imana nyaeta anu panghade-hadena akhlakna tata kramana lain panglobana ilmu tah sopan santunna kapun-kapun barang luwenang eta teh sabenerna mah tapi ketika ieu barang luwenang berhubungan jeung jalma nu mulia tuluy ditodel ya lain kana masalah hukumna ayeuna mah masalah ieu jelema ieu nu katodelna ieu nu katodelna teh saha nu katodelna teh kade ieu bajra ya kade ruhak teh nu katodelna ha. Ieu bahaya perubahan teu saeutik jelema nu loba ilmu da akhirna kawalat. Usaha ku para ulama. Naon ari kawalat teh? Walat. Kawalat teh. Awala cenah geuning aya. Mualat. Naon eta teh? Kok masa tuluy tumuluy we teu heureun-heureun eta? Nah, bere-bere itu, weh. Baheula, di dia. Tadi dinyata baheula. Dina perbatasan. Ayah jelema. Nyieun golodok di tembok. Ari eyang di dia, saking zuhudna tina dunya. Baheula, eyang. Ala kadar mungkin. Ala kadar.
saking cukupnya. Oke, benci nak karena gaya-gaya kafir. Eyang teh sololat. Benci karena gaya-gaya kafir. Ah, di dia kula warga para putra murid sewaktu di zaman eyang ngajaga leres-leres. Karena uninga eyang sangat benci karena dunia. Sangat benci karena siar-siar kafir. Bisa deh anak masyarakat maksudnya di zaman eyang ala kadarna kabehanna oge imah ala kadarna teu aya nu wantun di tembok teu aya nu wantun di kaca gaya naon eta teh adaban ma'al wali karena ngajaga sopan santun akhlak kasaha ka ulama Allah. Aya we jalmi baheula sorapa. Anu manehanna ngabasakeun kieu. Nah, di tembok mah teu haram. Gitu kan? Teu makruh henteu barang onan. Tembok teh cariosna teh nyeun golodo bungkul ngan aya bahasa eta. Gitu kan? Lah ieu mah geus lain nisbat kana hukum deui ieu mah lain ieu mah. Teu berkaitan jeung hukum deui tapi berkaitanana saha anu disinggung. Eta hileud bajra anu disinggungna. Begitu aya nu kasinggung hileud bajra kitu eyang disinggungna. Nah, haram makruh geuntu. Iye nuhunna atuh katarak beres. Melendung teh melendung beuteungna eta nu ngomong teh salakina. Bar beuteungan sabingung sora apa teh. Naon? Tahlil ngan kakarak sabingungna pamajikanna beureuh-beureuh. Geus kitu mamajikanana mau boga anak sama berhiji. Geus kitu anakna hiji-hiji. Dilayat ku mama eyang faqih, sora apa ku mama ajengan faqih sora teh. Mama faqih cing lewat teh ieu eyangna. Yo kang ajengan Agus, yo mantenanana ngalayat cenah ka dieu sora apa teh ka kubur teh dilayat. Ai ditu teh pecen ku mama ajengan faqih teh ditinggal. Ai sorna teh bari kieu sora apa ngapengingkeun. Ingsun teu bisa kawal. Maksud mah bade ngadoan. Ditu teu mah ingsun teu bisa ieu mah kawalan ieu mah. Seet tumpur geus kabehanna. Tuh bingungna. Hanya jarak ukur mimiluan. Tuh ya. Hati-hati ieu lain masalah jeung hukum. Ya jeung jelema saya jelema teh gitu kan demawi kursu diwanti-wanti naon hikmahna sapali hikmah haram gibah haram ngagogoreng batu beh deukeunan mitnah haram ngaremehkeun ngarendahkeun batu naon nu jadi sababiah dina sapali hadis. Apan Allah teh nyimpen kawalian teh di hamba-hambana nu nyahong